Aing mah ya Allah wayah magrib aya nu kieu ya naon. Enak kamar. Lepotan. Aduh, kalau nanyakeun modar aing iraha cenah. Udah, kadieu ka saya, kadieu, kadieu. Ayo Wawan teh di mana ieu? Aku di pasar. Nak kamar. Wawan ieu modar. Saminggu deui. Waduh, ya Allah. Utang geus teu balik geuning. Kajen susuna gede teuing. Aduh. Wawan cari kawanna sok Cari dieu. sok, Siap, cari. siap, siap. Cari. Tos di mana? Abi terus di pasar ah. Enak kamar geulis geuning. Gaduhan siga Siga naon? anjing monyet. Goblok cenah. Urang monyet maling geulis. Eh itu, bebegi kata jamaah itu. Udah mungkin aing kan sekarang. Gini. Kan oh. Iya. Ah, itu bebegi ke jamaah. Oh, jamaah meureun, isengan bae bu, isengan. Boga sawah ngan dua kotak dua kotakna. Bagikeun jaba ge 20 urangeun. Kabagi sabaraha ewang teh ieu parena mun panen. Was, Sia naha, ah jokokeun uing. Urang mang 3 truk sengaja. Dua truk tiga truk. Uing keur ieu bolohok bae. Sengaja mang. Sing undangan ya, dusun bade nage. Eh. Ayo balik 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 balik. Ah, si bapak iseng wae. Heh. Buas, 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 budak iseng bae tak kitu tah. Ke pasar malam lah, ngopong barang keneh. Dia lewat jalan pintas. Yo, sayang anak, murah meriah 2000. Yo, yang punya anak, anak monyet, anak babi, anak apa aja yo, sayang anak, sayang anak. Mang, ya anak urang hayang naik, Mang. Ya sok kadieu sok, sok, sok. Apa bayar? Yo, enak nyenengnya. Yo, siapa lagi? Sayang anak, yo. Murah meriah, 2500. Wow. Rasanya giguk giguk. Mang lalaunan bae, Mang, anak Ya, urang sok, kenapa? sok. Eh, geuning bewe sih. Ih, kata Mang lah, anak urang kalah ka bewe. Eh, kumaha sih? Atuh bayar Pasar malam teh. Eh, mengerikan budak. Naik no bae bayar hantu. Sayang anak, siapa lagi yo? Sayang anak, Ya sayang anak. Allah teh sugan nyene gelo tak goblok sih eta teh tangkal cauna sayang sayang anak, sayang anak maung sugan maksudna. Ye, geus ge kacakan lah naik ka dieu yo. Kiki ge usaha urang mah. Aduh, ya teh aing teh keur maraneh keur pararusing, diusir kudu jadi gaganti kolot, diusir kudu jadi uat di imah. Nyaneng ngajakanan main tangkal cau. Ku mangkanan no kayak pusing-pusing mending naik ieu bae yo. Eh, barang rop sandekala. Ye kan ke kapusing teh leungit nok teh. Boro-boro leungit. Yo, diinjot-injot. Leungit teh lamun duit aing aya bisa pake babayar ka jalma anu congorna gede. Geus atuh ayeuna mah jang kasih nok mah gratis teu usah bayar sok naik ka dieu acakan heula. Nya. Bahagia moal lamun kamu naik ka dinya. Ih, lain bahagia-bahagia deui. Pasti enak. Aduh nok, aduh aing mah. Ieu geus keur mah nyeri aing aduh lah. Cakek asa nulak, bola asa nonton aing mah. Hiji-hijina jalan usaha, nah dihancurkeun kieu nok, lain ka eling aduh. Banget sia wadahan tah goblok ngomong we aman ngomong bakal bahagia tahi lah. Aing teh guri bakal nyeri bool kieu Gusti, nyeri bool aduh. Eling. Aing mah. Ngomong heula naik teh ditaekkeun kaluncat gitu. Keur mah menit ku kaayaan hirup diusir ti imah. Wah bener jigana tempatna rada sungil ongko no. Lagi anu mah neangan nu ieu be jeung umpan lah. Aduh, aing mah. Bisa numpang teu? Moal, moal bisa hiber wae ah. Aduh ya Allah teuing. Aduh Gusti Agung. Ah, sing hayang. Apal Mak Nok teh nuju laleur, nuju kaleder ieu teh hayang uih-uih ka mana, pirompok diusir karena masalah duit ngan tah ukur 600.000 kuat ka dititahin di ti imah. Teu usah pusing Nok mah. Saya enak mah karompok bae. Nyarek saputing mah moal naon ieu tuh. Bising digerebek. Moal kayak izin ke Pak RT. Nok kan diperkosa moal. Moal, saeutik mah. Huluna bae teh naon. Bajuna pas teu? Pas PH ieu teh ngan geuning ai kutang mah asal leutik teuing ah. Tapi si Neng mah tibalik eta kutangna ge di luar sih nah. Mun di jero teh beuki sesek mendingan ti luar bae lah doli teuing asa kepencet. Oh, mira rada gaya gitu. Rada gaya heeh. Reres leh baju nama jiga baju anyar. Tapi empan, empan, make empan. Empan ah rada tiris we kana pengpelangan ge. Heeh. Syukur ai pas mah. Nuhun. Teh teh da baju kenang-kenangan ti Mami keur ngora. Oh, sugan teh ti Megawati teh. Sanes. Sanes. Aduh, ya. Tiris tapi kayak gitu. Assalamualaikum, Mak Waalaikumsalam. Ame ame belalang kopo-kopo tepok biar rame tepaki minyak cucuk. Aduh, aing mah ya Allah wae magrib aya nu kieu ya naon. Enak kamu lepotan. Aduh, kalau nanyakeun modar aing iraha cenah. Kadieu ka saya, kadieu, kadieu. Ayo Wawan teh di mana ieu? Aku di pasar nak kamu. Wawan ieu modar. Kami gede. Waduh, ya Allah. Utangnya terbalik nih. Kajen susuna gede teuing. Aduh. Wawan cari kawanna sok Cari dieu. sok, Siap, cari. siap, siap. Cari. Tos di mana? Abi terus di pasar ah. Enak kamu geli gini. Gaduhan siga naon? Angin monyet. Bodoh, cenah. Angin monyet maling geulis. Aduh. Asep. Kawanianan. Eh, no kamu teh kieu-kieu ge Miss RT 14. Aduh. Kamu Pulang. Cari kamu di dia. Di mana tuh? Di makan. Goblok. Angkat paralu sing tikah dibeli. Ya pokoknya teh jeung pocong teh. Aduh, aing pocong goblok. Dipeluk teh, peluk. Dipeluk teh. Aduh. Ini Kamu teh geulis teh pocong. Aduh, Gusti aku bisa teh pernah ada ngarasaan digagian meong kan. Hir, gagal hir. Siapa? Ampun budak. Duit Asep kasep teh. Keur pararusing kieu datangnya nih. Aing kalah. Aing ayo wan tos mam can. Tos. Jeung naon mamna? Yang pas tak. Aduh, paling cantik kayak kalian jalan. Di Paris teh ngeunah teh ya Allah. Jurik-jurik nyoy na. Heeh. Aing mah geus tuganan sia mah. Muna muna jeung naon muna. Muna jeung ceki teh. Ceki, eh ampun Gusti aing mah. Aduh, yuhan. Apa moy? Bulan, Wan. Geus boga kabogoh can. Bukan Wan jomblo. Aduh, jangan urang bae atuh lah. Waduh. Urang teh kangen jeung kamu. Aduh ya Allah. Aduh. Eh kamu teh geulis teh. Heeh, siga naon Wan? Jiga artis. Artis naon Wan? Penyanyi dangdut. Saha Wan? Jiga itu teh. Saha? Aduh. Bikini. Bikini. Aduh, kayaknya bikini ini goblok. Nah kamu. Bulan. Minta nomor HP tuh. Teu aya, aya ge nomor sedot WC. Wah, nah kamu mah jahat nih ka atuh. Aduh. Cenah teh teh Wawan teh boga kabogoh. Saha? Kabogoh Wawan saha ayeuna? Orang Cina. Heeh, di sok gede teu. Osok. Mau motoran nu naon lah Bu, kumaha caritana tah si Neng mah? Oh. Neng, kenapa? Amang kan ngomongin Neng ih. Heeh. Motor jatuh tulungin. Marah, Neng marah. Kumaha marahna? Maaf sayang. Kumaha kitu tuh? Kitu tuh. Aduh. Heeh. Wawan peluk. Maaf atuh sayang, kamu mah jangan marah. Nah, kan minta maaf. Wawanna digaplokan tuh bogona. Henteu rek kamoy. Emang itu tadi yang kita ngadua. Eta teh carita anu labuh teh ti guribag. Nah, nek nek Anu anu kaboga Wawan ti guribag. Anu jeung teh rek turun. Heeh. Istana dua. Ujung-ujung teh labuh sorangan. Oh, ini teh. Tulangan teh motor berat, neng mama gitu. Cerik tuh ya yang bebek bawa. Cerik. Kenapa Neng? Kamu mah jahat kan Neng teh? Oh no. Kan maafin Aa. Waduh ya. Dipeluk. Kan itu motor kan jatuh sendiri ya, mungkin nggak tahu. Gitu. Bener-benernya. Ya, Marah teu Neng? Marah, Neng teh. Maafin ayah. Marahna kumaha? Teh. Nengna. Motor jatuh, tak nulungin. Kieu, marahna. Apa? Itu judek. Oh, gitu. Heeh. Nah, apa sayang? Wawana dipeluk. Peluk. Waduh. Nek kamu gitu. So sweet. Aku jelas. Kan nah tuh maafin ayah. Wow. Jadi Wawan geus boga kabogoh kana kamu. Ketawa mah. Tapi gini kamu Wawan gini kana kamu bogoh, ongkong geus boga kabogoh. Oh, oh. Oh iya, maafin aku ya nek kamu. Aduh, Wawan mah geuning playboy atuh. Jadi fuckboy yo Wawan. Wawan cari lah di dia geura. Di mana nek kamu? Tengah jalan, Wan. Ada portal. Kita kayak truk teh. Heeh. Tabrak. Cekel. Orang sakti bisa leungit. Aduh. Oh, Itu lah. Wawan bisa joget tuh? Aduh bisa nek Nah, kamu. kamu jadi artis nanya. Cing nyanyi. Nyanyi naon? Mah geus kajian nak kamu nu nyanyi Wawan Atuh, joget lah. Wawan joget. Wawan Siap, bisa ya? joget nah. Aduh bisa. Sok itu Wawan aja urang mah teh sinden ieu teh. Nah kamu teh sinden Wawan joget sok. Wawan joget sok. Siap. Di mana jogetnya? Tuh luhur parah. Di nyong-nyong imah. Di bae. Mengapa tak mencoba? Oh, cewek beneran eh. Sawer. Aduh. Udah goblok yang ini teh. Sawer nek kamu. Oh, Jadi Oh, sawer. Nah, kamu sawer. Mana tuh? Cerita tuh duit. Ah, cerita. Cerita mah bohong. Sama saya pakai tuan mie kasep. Mie kasep ya? Heeh. Wawan ini portal. Ah, coba deh deh kamu. 15 minutes later. Aduh, sigana teh rek hujan tapi terjadi nyawannya hareudangnya. Oh, nek kamu. Emang lamun keur hareudang kieu Wawan sok ka mana? Eh sungguh nek kamu. Ngojek na jero sumur. Muhun. Masya Renang Allah. teh terbut. Wow, di luhur sumur. Kan sumurna jeroan moal modar. Moal kan aya pan teh, pan pakai pan. Pan. Oh. Pan teh partai naon? Ban. Pakai Oh, ban. ban. Ban, goblok. Saya mah ampun. Ban kelepan Ya pan. resep deh nek kamu. Ya, ngojek. Ngojek. Jangan buaya ulah sok ngojek. Lauk teh. Ngojek-ngojek gitu. Goblok kitu ngodek-ngodekna siga kena hata mah. Goblok sia mah. Bisa nongko. Ayo Wawan geuning teh sakola Wan. Henteu ah, masih libur corona nek kamu. Emang Wawan pernah sakola? Pernah. Geuning ayeuna teh sakola naha di? Tapi Pusing sugan. Emang pusing. sekolah di mana? Oh, Ya SLB. Oh, berarti Wawan teh pusing sekolah teh. Pusing, susah ngomong. Ari Wawan ari di SLB gareulis lain awewena. Bisa ngomong teh, ngomongnya teh o a o a o a gitu. Oh, maksudnya gagu. Bego. Ari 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 Wawan ngajak ngobrol kayak itu kumaha nembalana? Nembalana lamun awewe anu eta nu a o a o. Teh, kenalan gak? Heeh. Itu bisa ngomong, ah jadilah. Jadi teh itu Emang capek ngomong mah. Oh, gitu. Oh, masih ngomongna? Ngomongnya teh o a o a o a o a. Lamun geus jadinya neng wayahna. Wayahna gitu. Lagian Wawan mah iseng teh Allah. Kira Wawan teh ngopi teh ayeuna. Hayang. Tapi asem. Oh, asem. Isuk can ngopi iya. Ya Allah, kalau ini Aduh. atau ieu panggambarkeun Rokona aya, tapi Oh. kopina tak aya. Balangsak balangsak teuing Wan. Erek, erek kopi. Boleh atuh ditampi ah. Aduh. Disebutin na embernya. Atuh lah. Nanaon? Kopi pe kopi. Oh, nanaon wadahna? Wadahna tina gayung teh kayung. Uun. Tahu kopi datang Wan urut. Waduh, Ya, kopi mantap. datang ya. Terima kasih. Mantep Wan kopi. Aduh, Mantep mantap ada atuh. kopi nih. Leguk lah, leguk, sok Terima leguk. kasih. Seger. Ya Allah. Tampi. Tampi ah. Mangga kasih. Aduh. Kan dia udah jenggelas nak. Isuk jangan ngopi iya nek anoy. Aduh, seger amat. Untung teu pingsannya. Heeh. Ujungan teu modar Wawannya. Jadol. Jadol. Jadol, jadol. Eta engke kare cangkirna lo di mamnya. Atuh moal ke kapelak bae. Oh, kepelak. Kapelak. Nek anoy. Bulan. Abi teh hayang minta nenen. Oh, yang minta nenen ieu. Atuh ulah wawan, kamu masih parawan keneh. Iya. Itu tadi susu tadi. Nenen mah baik. Ya Allah, hayang susu kalah ka kuat, hayang nenen nyebut pis-pis gitu. Emangna nok kamu cewek apakah? Kan kayak artis nih kamu itu. Atuh, wawan mah geus ulah hayang nenen nu monok amoy. Tak kopi beta kopi. Kopi mah hayang mau nenen. Ih, wawan mah nenenna ka anak badak bae wan. Wan ganteng teh wan. Terima kasih nek kamu. Tapi percuma ganteng kalau chat dari ceweknya suka diri doang. Masa sih? Sakit. Sakit. Bulan wan. Rek ka mana ah? Ih, wawan mah. Rek ka mana? Rek ka mana? Iya ah teh saingan. Aduh, kena-kena ti puting teh saingan. Kumaha ngamena? Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Ser salatullah ser ser salamullah ser ala yasin. Hebat. Ji baru gua mantek ngamen. Nah, Ah, pohon. Thank you.